Ki berarti aya haolan atuh aya haolan. Ngan lamun ieu teh terus be Abah kula ieu bulan Sawal. Ya, bulan hapitna, bulan Zulqa'dah teh kada ieu guru urang Abah caringin. Bulan haji na ibu kula. Bulan Muharram dulur kura Abah jawaban. Ya kan? Terus be bulan Sapar, bulan Mulud teteh kula. Silih Mulud aya ieu teh urang haolan tuan saya. Terus be datang ka Rajab teteh kula. Ieu unggal bulan asana urang haolan. Haolan unggal bulan. Terus be maka urang ke di akhir bulan Sa'ban poe Sabtuna ieu urang teh anu biasa urang teh ka imah guru urang almakbulah bisi indek silaturahmi insyaallah ieu teh nyadiakeun ya bangsa anak-anak kotok mah aya lah anak kotok gitu nya dahar insyaallah keluarga besar bil khusus keluarga almakbulah nyadiakeun dahar tadina poe Sabtu. Dina poe Sabtu urang nu biasa baheula teh asup ku ari lantaran jarang asup ya sataun-sataun kasakali urang asup ka imahna. Mudah-mudahan be urang dibere berkah ku Allah. Terus peutingna kiai tah malam Sabtuna aya tahlilan moal-moal. Jadi malam Mingguna henteu tah tetahlil, jadi tahlil nanti engke dina poe Mingguna be urang bari penutupan ngaji gitu. Jadi geus kos kitu be tas Sabtu urang silaturahmi ka imah guru urang dahar doang. Geus dahar dinya insyaallah mudah-mudahan guru urang hadir dinya. Engke neuleu bambu lama teh jipendi. Segala yang berkat cenah mah. Tegira-gira Masya Allah tak bikin nyahotan mana nu gembul mana nu henteu gitu jangan mariksa eta doang jadi peuting nama malam Minggu urang teu tahlil ngan tahlilna urang ke dina poe Minggu jadi ke tahlil akbarna ieu haul akbar dina bulan Sawal seluruh keluarga besar Al Istiqlal lia dina waktu Abah sepuh BKB jero nate ya etalah dulur-dulur jeung para masai jeung sajabah nah kurang dibakukeun gitu be urang teh sebab mun sahiji-sahiji unggal bulan haolan nu untung Haji Pendi.